Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalajengkeun ancagadapan ngalogat kitab Syarah Sulamut Taufiq bagian halaman 43. Hancana wayajibu alai wayajibu attabiitu wa ta'yin. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharaini amin ya Allahu ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wayajibu sarang wajib naon attabiitu metingkeun wa ta'yinu jeung nangtukeun piniati dina niat. Fa ma tabiitu mangka anapun ari metingkeunana niat bahwa mangka ari itu tabiit eta iko uniyati nibakeun niat baina akhiril gurubi dina antara tungtung surup na panon poe wa awwali tulu il fajri jeung mimiti bijil fajar. Fa'in koronat mangka lamun ngabarengan itu niat ahadahuma kana salah sahijina itu gurub jeng awal ausaka atawa mangmang jalma indaha dina nalika na itu niat pilmu koronati dina ngabarengan lam yapi tah tecukup itu niat bihila fima kuperbedana perkara lausaka lamun mangmang jalma piha dina itu mukoronah ba'da niyati dina saba'da niat hausyaka atawa mangmang jalma naharon dina waktu berang hal nawa naha niat itu jalma lailan dina waktu peting watadukuru jeng ingat itu jalma koblal gurubi dina samemeh surup napanon poe wa amma ta'yinu jeng anapon ari nangtuken ana niat bahwa mangka ari itu ta'yin eta ayu ayina yen nangtuken jalma al-manwiya kana anu diniatanana min fardin nyatana tina fardu ka Ramadan sapertikeun puasa Ramadan au nadrin atanapi puasa nadar au kifaratin atawa puasa kifarat wa min naflin jeung tina puasa sunat lahu eta tetep kana itu naflun sababun ari aya sabab ka saum istisqoin sapertikeun puasa istisqo bighairi amril imami kalawan henteu aya parintahan imam au muaqqatin atanapi anu di waktu-waktu ka saumi yaumil isnaini sapertikeun puasa dina poe Senin. Falau nawa mangkala muniat itu jalma asauma kana puasa an fardihi tina farduna itu jalma minu ghairi ta'yinin tina henteu nangtukeun au an fardi waktihi atawa tina fardu waktuna itu jalma lam yakpi tah teu cukup itu niat kama sapertikeun perkara fi sholati anu tetep ma aya dina sholat afada geus maedahkeun zalika kana eta kaul sa Ibnu Hajarin Imam Ibnu Hajar likuli yaumin pikeun saban-saban poe li anakul la yaumin karna sanyana ari saban-saban poe eta ibadatun ibadah mustaqilatun anu mencil falau nawa mangkalamun niat jalma lailata awali Ramadan dina petingan mimiti Ramadan sauma jami'ihi kana muasaan sakabehna itu Ramadan lam yakpi tah teu cukup itu niat li ghairil yaumil awal pikeun salianti poe anu mimiti wayajibu sareng wajib naon al-imsaku ngeker atana pinahan anil muftiri tina anu mantak ngabatalkeun kana puasa syar'an kalawan syarat minal jima'i eta tetep tina jima biidkholi hasafatin kalawan ngasupkeun hasafah au qadriha atawa kalawan ukuranana itu hasafah min faqidiha ti anu leungit atana piti anu eueuhna itu hasafah farjan dina parji walau duburon jeung sanajan eta dina dubur min adamiyin ti bangsa adami au ghairihi atawa salianti itu adami wa minal istimna'i jeung tina ngalap suka atanapi ngabijilkeun cai mani biadiha kalawan leungeuna zaujah au ghairiha atawa salianti itu zaujah wa minal istisqaati jeung tina wa minal istiqaati jeung tina ngahaja utah aeta amma dilqai tegasna ngahaja-haja utah fayuktiru mangka ngabatalkeun naun zalika itu istiqaah ma'al ilmi sarta nanyaho haramna wal ikhtiari jeung karep sorangan wa intayakona jeung sanajan ngayakinkeun jalma annahu kana sanyana kalakuan eta lam yarji moal balik deui minhu tina itu koe naon saeun hiji perkara ilal jaupi kana lingliangan atawa kana beuteung
Kaanta koyaa seperti kenian utah jalma mankusan barina jungkir. Lianal istiqoa karena sanyana ari utah, enga haja-haja utah eta muftiratun anu mantak ngabatalkeun liainiha karena datiahna itu istiqoa. La li'audi syai'in lain karena balikna hiji perkara. Walimsaku jengeker aniridati tina murtad walaulah dotan jeng sanajan eta sakedeng. Walau toroat falau toroat mangkalamun anyar datang itu ridah fi asna isaumi dina tengah-tengah puasa. Batola tah batal itu saum lil huruji karena kaluar an ahliyatil ibadati tina keahlian ibadah. Walimsaku jengeker anduhu liainin tina asubna hiji datiyah la asarin lain tapak. Karohatin masmumin sepertikan bau anu diambuan wa inkolat jeng sanajan saeutik nauntil kalain eta datiyah. Kasim simatin sepertikan siki sasawi. Wanawiha jeng bangsana itu simsimah. Walau minogoy rimakulin jeng sanajan eta tina anu hente didahar. Jawfan karena beteng aifi musamma jawf tegesna dina anu dingaranan ku jawf. Wa ilam yakun jeung sanajan henteu aya eta tetepihi dina itu jawf teh naon kuwatun kakuatan taghayyaru taghayyaru anu ngarobahkeun itu kuat al-goda'a kana dahareun wa dawa'a jeung kana ubar. Illa roikohu kajaba ciduhna itu jalma al-khaliso anu murni. Ya batala'a anu nelek jalmahu kana itu roik at-tahiro anu suci min ma'danihi tina tempatna itu roik. Wahua sareng ari itu ma'dan teh eta jami'ul fami sakabehna cangkem. Walau ba'da jam'ihi jeng sanajan eta dinasabak da ngumpulna itu roik. Walau binahwi mustoka jeng sanajan eta umpamana mustoka. Li usri taharuzi karena hesekna ngaraksaan hutina itu roik. Bihilafil mukhtalit ku perbeda anu pacampur. Bitohirin ahor kalawan anu suci anu sejen. Karotu batisi waki sapertikeun basuh nasiwak. Wasibagi khaitin jeng celepan bola. Yaftilu anu ngenyot jalma hukana itu khait. Wabihilafil mutanajis jengku perbeda anu mutanajis mindami lasatihi tina getih gugusina itu jalma. Wain abiyato jeng sanajan bodas naun roi kuhu ciduhna itu jalma. Afada bismaidah genzalika kana eta kawasa ibnu hajarin imam ibnu hajar. Wajibu sarang wajib wayustarotu jeng disarat genaun ala yajunna yen tegelo itu jalma ayusoim tegesna jalma anu puasa. Walau kana jeng sanajan bukti naun aljununu gelona lahdotan eta anu sakedeng. Wayajibu sarang wajib wayustarotu jeng disarat genaun ala yuguma yen te sakalor saha alaihi itu si jalma. Wala yuskiro jeng yen te uwer itu jalma. Sawaun bita adin sarwawai kalawan ngahaja-haja amla atawah te ngahaja. Kulal yaumi dinasa kabehna poe falau toro'a mangkalamun anyar datang naon al-igma usakalor ala so'imi kajalma nu puasa nuriro tah ditingali itu jalma. Fainistagoro kok mangkalamun meyakun itu igma annaharo kana berang jami annaharo kana sakabehna berang falayasihu mangkatisah naon so'umuhu puasana itu jalma. Wa ila jeung lamun henteu istighraq in afaqo lamun cager jalma lahzatan barina sakeudeung minana hari tina waktu berang sohatah sah itu saum. Wa la yasihu jeung henteu sah naon saumul idayani puasa dua id aya idil fitri tegasna lebaran fitri wal adha jeung lebaran al adha bil ijma kalawan ijma ulama. Wa yahrumu jeung haram alaika si jalma naun dalika itu saum. Wa huwa jeung ari itu jalma eta asimun anu doraka. Li anna nafsal ibadah karna saenyana ari datiahna ibadah eta ainul maksiyah jadi ain maksiyah. Wa fi sahih jeung eta tetep dina hadis sahih. Ari aya lafad naha Rasulullah. Naha geus ngalarang sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an siyami yaumaini tina puasa dina dua poe. Yaumil fitri tegesna dina poenan idil fitri wa yaumil adha jeung dina poenan idil adha. Wala farqo jeung teu aya bedana eta tetep baina ayyasuma dina antara yen muasaan jalma humakana itu yaumain tatawuan karena gawe sunat au an wajibin atawa gaganti tina wajib alias kodo au an nadrin atanapi tina nadar.
Falau nazaru makalamun nazar jalma saumahuma kana muasaanana itu yaumain lam yan akid dah henteu narima jadi naon nazruhu nadarna itu si jalma hatta naqala sehingga yen nukil sal imamu imam anil qofali katampit imam qofal annal auqata sanyana ari pirang-pirang waktu almanhia anu dilarang naon anha itu waktu labuda eta misti ayat tia arien ngadatangkeun jalma piha dina itu auqat bimana fin kana nganafikeun li saumi kana puasa haka geus ngahikayatkeun zalika kana eta kaul sal husni imam husni wayami tasyriki jeung dina pirang-pirang poe tasyrik wahia sareng ari itu ayami tasyrik eta salah satun tilu eta salah satu ayamin tilu pirang-pirang poe ba'da yaumin nahri dina sabada poenan lebaran wa hadza jeung ari haram te eta huwa ari itu ta eta aljadidu kaul jadid as-sahihu anu sahih liana nabiya karna sanyana ari kangjeng nabi sallallahu alaihi wasallam eta naha ngalarang nabi an siyamiha tina muasaanana itu ayam rawa geus ngariwayatkeun hukana eta hadis Abu Dawud Imam Abu Dawud wa fi sahihil Muslim jeung eta tetep dina kitab atana fi hadis sahihna Imam Muslim annaha sanyana itu ayam teh eta ayamu aklin pirang-pirang poenan dahar wa syurbin jeung poenan nginum wa dzikrillah taala jeung poenan eling ka Allah taala wa fil qadimi jeung eta tetep mungguh atana fi kaul Imam kaul qadim ngandau sanyana kalakuan ya juzu eta menang itu saum kaharup ya juzu eta menang li tamattu i pikeun haji anu tamattu al-adimi anu uwuh lil hadiyi pikeun hadiah naon aya suma yang puasa jalma atawa si mutamati aya matasrik dina pirang-pirang poe tasrik afada geus medahkeun zalika kana eta kaul sal husni imam husni wa kada an-nisful akhir min sya'banullahu alamu bisawab assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.